Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Alhamdulillahilladzi ja'alana muslimin. Allahumma tawaffana muslimin la mubaddilina wa la mughayyirina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du, ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Wa ila hadrati syekhina wa qudwatina wa wasilatina wa murabbi ruhina al-qutbil maktum wal barzakhil makhtum wal khatmil muhammadiyil ma'lum Abil Faidi Ahmad Abdi Muhammadin Tijani radhiyallahu anhu wa radhahu anna bihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati Syekh Ibrahim Al-Bajuri wa Syekh Muhammad Nawawi Al-Jawi rahimahumallahu ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Insyaallah dina danget ieu urang ngaos kitab Tijan Darori anu eusina nyaeta Fan Ilmu Tauhid. Pamugi Allah Subhanahu wa taala maparinkeun fahamna ka urang sadaya sahingga naon anu diaos ku urang sadaya ieu janten ilmu nafe, janten ilmu anu manfaat pikeun urang sadayana, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah, Ar-Rahmani anu maha welas, Ar-Rahimi tur anu maha asih. Tiasa dimanaan bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab bari ngalap berkah kana jenengan Allah. Ar-Rahmani sifatna Allah anu maha welas, Ar-Rahimi tur anu maha asih. Alhamdu ari sadaya puji lillahi eta tetep kagungan Allah. Sadaya pujian eta kagungan Allah. Mujina Allah ka Allah, mujina Allah ka makhluk, mujina makhluk ka Allah, oge mujina makhluk ka makhluk. Eta sadaya pujian kagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makana ketika orang dipuji ku makhluk, amang dipuji ku makhluk, amang menikasep, maka ku orang diwalar ku aosan alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdu ari sadaya puji lillahi eta tetep kagungan Gusti Allah. Hartosna ku ngawalar walaran alhamdulillah ieu teh nandakeun bahwa anu ngahak tur layak kengeng pujian teh mungkul Allah Subhanahu wa taala. Jadi diucapkeun ku urang ucapan alhamdulillah. Allah al-munazzahi anu dibersihkeun. Dibersihkeun tina naon? An simatil huduthi, tina pirang-pirang ciri anyar. Allah dibersihkeun tina pirang-pirang ciri anyar.
Allah sanes zat anu anyar tatapina zat anu qadim. Maka Allah teu kacirian ku ciri anyar. Upami makhluk anyar hudus, maka makhluk kacirian ku ciri anyar. Allah dibersihkeun tina pirang-pirang ciri anyar da Allah sanes makhluk. Wal alwani sareng dibersihkeun tina pirang-pirang warna. Wal kaifiyati sareng dibersihkeun tina kaifiyat, artina dibersihkeun tina pertingkah pertanyaan kumaha. Jadi teu aya pertanyaan kumaha ka Gusti Allah. Bahkan pertanyaan kumaha ka Gusti Allah mah teu mahi pertanyaan teh. Maka dibersihkeun Gusti Allah tina kaifiyat, tina kumaha. Wa asyhadu sareng mekadkeun abdi, wa asyhadu sareng ngayakinkeun abdi, wa asyhadu sareng nyaksen abdi. Alla ilaha kana yen teu aya pangeran anu hak diibadahan illallahu angin Gusti Allah. Allah hiji-hijina pangeran anu ngahak diibadahan ku urang sadaya. Sifatna Allah al-ghaniyyu anu henteu mika butuh. Makna al-ghaniyyu teh anu maha beunghar. Tah anu beunghar teh anu geus teu butuh. Allah al-ghaniyyu anu henteu mika butuh an kulli ma siwa, an kulli ma tina sakabeh perkara siwahu saliyati Allah. Allah teu mika butuh ka makhluk. Itu wal muftakiru sareng anu mika butuh ilaihi ka Gusti Allah kullu syai'in sakabeh perkara bisa iril auqati dina sakakarina tina pirang-pirang waktu. Allah teu butuh ka makhluk, balikna saestuna makhluk anu butuh ka Gusti Allah. Allah teu butuh ka urang. Teu butuh Gusti Allah ku ibadahna urang. Allah teu butuh kana ibadahna urang. Allah teu butuh kana taatna urang. Justru anu butuh ka Gusti Allah teh nyaeta urang. Urang mika butuh kana rahmat Allah. Urang mika butuh kana karidhoan Allah. Urang mika butuh kana pangampura Allah. Sehingga ya, dibuktoskeun tah butuhna urang kana rahmat, kana ridho jeung kana magfirah di antawisna cara ngaos dina saanu ayeuna. Bukti bahwa urang teh butuh kana rahmat, ridho jeung magfirah Allah. Butuh dirahmatan, butuh kana Allah, butuh pangampura Allah, butuh kana naon? Kana karidhoan ti Gusti Allah. Oh, sabab urang apa bahwa jalma anu hasil rahmat, ridho, kalimah magfirah Allah eta jalma anu baris kenging kabagjaan dunya sareng